gegesan katresna mengket sarasa. Duh endahna ngajamparing mentang kawan na sanubar naha atu kening ayeuna sirna tinggal lalamuna cuna impena sacangret ka deudeung sakotret ka nyaan meuritna ati lir cintana nusa ulas sapulas waas hareup anu ilang tinggal kalangkang cenarek satia anjeun bebahan hareup mah da teteup nganteu sok sanaos dina impleungan agak cinta jeung kanyaan sabeungkeut sacangreut pageuh meumeut kageget dasar kalbu mugi urang parempat tepang sok mengukur ngan sakolepan rurum asih muliwung kabingung nyeitna arti kapau cinta mengkusalira sarasa. Duh endahna ngajamparing mentang kawas na sanubari naha atu teuning ayeuna sirna tinggal ngalamunan turna impena kadede sakotret kanya melitna ati lir cintana nusa ulas sapulas waas asih telekas harepanu ilang tinggal kalangka cenarek setia anjen berpahan harapan mah anda tetep nante sok sanaos adina implunga agak cinta jengkanya sabengkep sacangret pake memerkake na dasar kalbu parempat tepang sok mengukur ngan sakolepan rung-rung asih uliung kabingung nyeitna ati kapau cinta mukusalira katresna kahema kanyaan kapau cintaku anjeunna.